aing lah. Sungsepkeun ku aing ketongengan gitu mah. Dijailan sakalian ku aing mah. Ah, eueuh we lah. Oh, tapi aya yang mah gede. Wah. Oh. Aya ah. Oh, iya lah. Ayo kalangkung. Sebelah mana aduh? Datang ngelakannya itu lubang yang mah. Duh, punten nya. Enggak. Yo, sawah teh beak nih ku keongnya. Aduh, caina nih. Wih, Kunaon? Iya, yang iya sawah beak ya ku keong. Basuhan teh bari nyiram sekalian kira. Oh, sekalian ya caina saeutik ya. Terus di mana? Terus ngurek. Ngurek. Jeung si Nana. Si Nana. Pe. Oh, ih. Terus menang. Menang 2 siki mah mana? Aduh. Nanti di mana sih empe nanti ka mana biasa sugan teh ka dia sugan teh si empe beta. Ya oh, wah ka dia. Empe mah sing ka mana tuh? Habis nanti sih ya. Acan Ai cai di sana asa. Aya tuh kopi tuh. Oh, itu. Nek nek kopi mah. Anya. Buru, heeh. Sok heula. Jom, nyieun. Anya. Heeh. Kopi heula tuh. Aya ieu naon gudai. Aja aja. Mah cek mau teh. Mulak bisa bakari. Ayaan teh loba gerde. Gitu itu euy. Jangan ayaan euy. Calukan aing mah calukan heula. Ayaan ayaan euy. Eh. Watak. Aduh. Manteng. Eh. Eh. Ya ada kopi gaya lah. Kopi gaya. Ingin kopi we nya. Oh, sok. Kopi naon Aya aya? Aya gudai. Aya aya. Oh, sok. Iya. Eh, tapi jeung simpe eta. Oh, jeung simpe bener. Karunya. Aduh, panas euy. Teuing bah mana tuh? Kena nyuhula kopi sakedeung ya? Sok. Ieu kan. Nah, kita acan nyieun heula kopi. Hideung. Ieu lah. Geus beres eta bersihan ieu nu sawah. Geus beres lah. Beak lah sawah teh ku keong. Nela alah. Da tum halodong mah di cai kurang meureun nya. Heeh. Parebut jeung batur henteu. Parebut, anggar. Aduh, mantap ya. Ya. Udah pas di sini teh, baru dah pasti ka dieu geura ini ka sawah geura ini. Man tadi ge di Bahtong mah teh cenah siga si Aa cenah Aule. Iya deuh. Heeh. Tempo sawah cenah cek si empe teh. Heeh. Ah ya tuh ya kali deui ge ngan main nama ada belok. Jadi nek ka mana? Ah, ngurek ka bah mana ya? Kelah cong tingali tuang tong urang. Oh, teang gitu ka Bahtong ah. Kayak geus ngopi mah. Oh, cobaan we teang jeung Oh, jangan sok aya mah ngopi lah urang. Ya. Kudu jeung aa. Nah, enak. Biasa mah sok rada kucuk. Mah. Rada buah enak. Heeh. Aduh, ini capek. Cang Aduh. lah tuh. Oh, oh sok atuh hayu tuh. Teang lah. Cang teang lah. Kena kopi mah meureun nya geus meunang nyium mah meureun nah. Heeh. Ayeuna si Nanan si Empe bisi ieu. Ayo cang teang lah. Bisi hauseun manehna geura mah Bener. yang ngopi. Pasti. Heeh. Heueuh atuh mah ieu. Ih, Jangan. Oh, juga nama. Aduh, buah edannya. Goblok teu meunang eta sidik deui. Nya bener kitu belut itu nya goblok teh. Eta. Aing luas dah. Kenal mana, Pel? Hah? Keur ngurek pan. Ngurek. Ngurek di mana? Nah, ngurek atuh. Ngurek pangurek belut cek mah kulai geuning majari sawah garing mah cenah. Aya ieu anu loba belutan. Ah, aing mah maksud teh sawah garing teh anu geus meng istilah pare gede, lain. Oh, wah, nu bener. Sama Ayaan sama cicing. Tuh, menoran mentong tuh. Heueuh ah. Aduh, bener euy. Wah, nu bener ieu teh. Cicing tah. Aduh, Orang mah. Nyali tuh. Nyelikan. Eh, menang aya tuh. Nah, atuh geuning. Si anjing. Gelo. Eta mah da cangcut. Lumayan kersa ieu leumeun. Heeh, tah. Urang mah aya di sawah dewek atuh. Loba di dieu mah. Loba di dieu. Tok, buruk lah, kene ngopi daripada ngurek di sawah garing mah tuh. Eh, Oh, penting. Aduh, ah. Pan pusing mang aing teh teu meunang wae teh kodi tuh muter tuh. Heeh, ada siapa? Pas nu gelo. Apa? Wah, edan atuh da. Ngurek di sawah garing. Oke. Amang di sawah garing cenah aya. Oh, tai maneh teh resep nyale. Tuh, kopi. Teh kopi, ngopi naon? Kopi aya. Hah? Atuh. Kopi hideung. Woi, Kopi naon? bukan. Aduh, Aduh, Ya kopi naon? gaya kopi naon? kopi gudai. Aduh, eta Sesuai kulit dong. Bau banget. Bau banget. Sesuai kulit. Kumaha kieu euy. Aduh, eta awak tiga orai hideung gitu ge. Geus piceun kuat nek di bawah. Di di pais. Nek di seuseup. Sugan. Aduh, nah ieu menang cangcut atuh geuningan. Aduh, aing Cangcut ah ieu. Ti langsung heula. Dadah. Geus babetkeun ah, aduh. Nah, eta kitu. Eh. Buka geus buka we, rendang ieu. Kan dulu kue simpen lah. Oh, kopi tah. Ayo, udah sesuai kulit mah. Nah, jadi abangnya tas nyiram. Napa sawah? Pepangi pangi. Apa lagi dia ngomong? Pacek uing geus menikalan heuh. Kan penting teh temetak ngurek sayang belut nah. Jangan nyiram, tadi kan sayang belut. Belut naon? Wah, atuh da ngurek di sawah garing. Wah, ada. Cek amang kamari di sawah garing ngurek mah ayu. Eh, garing teh maksudnya lain garing-garing gitu. Paling gede anu masih ada eueuh caian. Nah, karak artinya. Oh, Salah tangkap wae ada Mang Pel mah. eh, aduh. Apa karate apa hubungan dia wae. Oh, pantes maneh ada. Eta beungeut ya sawah tiga orai kadut. Baedan. Emang dia kadang meteng. Iya, ya mau kabar hari gitu. Eh, nyoba teh geuning di kurit. Ada ya? Tuh, uing daguan, nek ngurek heula uing penasaran jadinya. Oh, eh tetah sawah iya deh, sawah urang ya. Ayaan ya penasaran. Ayaan, bener. Ayaan. Tapi ngamuk gua ngajikan. Eta katanya namanya tuh, Pel. Tuh, coba kapak lah ya. Menang, hari kudu ceki hiji mah gitu. Oh, itu mengatakan aja. Heeh. Ade. Anteur ku atuh, dere dere nunganya. Heeh, ayo. Sok dere dere kopi heula jadi. Oh, yang panang kan. Ya, bari ieu bari miceunang keong. Sawah. Keluar kameranya apa? Mana? Mang. Tuh, bade itu tuh. Mana? Tuh, bade itu tuh. Heeh, tah, eta tah dihandap geura. Coba. Oh, Ah, sok gila deh tah. Coba lah. Oh, belut mah. Galede. Rek. Coba ieu. Coba nipu. Dek ah, rek. Ya, miceunang keong. Oh, pek wae lah. aing geura. Sungcapkeun ku aing ketongengan gitu mah. Dijailan kakalian ku aing mah. Ah, eueuh we ah. Oh. Tapi aya yang nama gede. Wah. Oh. Aya ah. Oh, iya lah. Ayo kalangkung. Sebelah mana aduh? Datang ngalakannya itu nu bakeang mah. Duh, punten nya. Enggak.